Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangkeun abdi sareng rancangan abdi bade ngawawancara Ibu Wedding. Nami abdi Bintang Kartika Nur Qasim sebagai videografer. Tepangkeun nami Dini Aulia sebagai pendamping. Tepangkeun nama abdi Siti Rasipa sebagai pewawancara atau penanya. Tepangkeun nami abdi Sipa sebagai pewawancara. Wilujeng nyakseni. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cung abdi pribadi sareng rerencangan hapunten sata acana tos ngawagel kana waktosna abdi ngabujeng ka dieu teh hoyong uningan tina perkawis perusahaan ibu atau napi bapak anu tinu perjalanan di bidang usaha ibu. Acana yang terang nami ibu jenengan Ibu Dewi Wedding. Ibu pada malana naon? Ibu pada malana ayeuna ngarias pengantin, dekorasi. Upami atau sabaraha tahun janten pengusaha? Ayeuna teh nyicak bade ka 5 tahun. Yang terang penghasilan per bulanna. Penghasilan tinu make up. Ya. Tinu make up mah kalau komplit mode komplit kayak melati, sigar Sunda, baju 3 mah mengincakan 6 juta. Kalau dekorasi antara 8 juta. Ibu nah tiasa tertarik karena pada melan ieu. Awal-awal ibu awal iseng oge jantan model dulu nah jantan model jadi tertarik weh hoyong jadi main-main jantan asli gitu. Ini ibu ngajalankan usaha sampai dia aya masalah atau enggak? Oh seueur neng masalah-masalah tinu perwedingan aya nu awalna bayar atau teh henteu bayar awalna foto babari akhirna gitu lancar gitu we. Nuhun sakitu wae hatur nuhun atas waktosna hapunten tos ngawagel waktosna. Sami-sami.